lah kanggo ka urang Karawang sadayana. Teuilap kanggo ka urang. Kitu. Sareng pasar induk Karamat Jati Jakarta. Kum sadayana teu diwiji-wiji hayu urang sasarengan hiburan sareng katilu asih. Awak sampean udan-udan apa payungan siapa lo rajin tuh bagus limik karya Sari Ayun Ambi adi udan-udan apa payungan belok-belok gagamparan apa wakil wari makate saban anu kaduh laut kaler la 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 dan urang papayungan. Belok-belok gagamparan ari teka meremut bae. Kenang apa bae ari teka jamra langsung bae. Jidor odong-odong. Wah. Atuh teu
Sila pengokam bangersa baparunya murah bagus halimi karya sari atau diatur gendai kangokam orang karawang sadayana kum sadayana kedimi jiriji ayo orang sasarang aja ipongan seorang lajang gendai noka sampai di masa ikut goyang